Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Asep Tony, dan ini anak bungsu Abi, namanya siapa? Kholisa Ulfa Rifai, dan itu neneknya. Pagi ini Kang Asep lagi nemenin si bungsu nih ngisi PR. Apa nih? PR huruf atau angka umum ya, bukan angka Arab tapi angka huruf abjad biasa, ABCD, sambil nemenin Neng Kholis, Neng Ulfah. Nah, sekarang kita memakai bahasa daerah Cimpaun ya, atau kata umumnya daerah satu-satunya sedunia, nama kampung yang gak ada saingannya, yang gak ada bandingannya, yang gak ada temennya. Nama kampung itu Cimpaun ya, dengan bahasa aslinya Sunda Pertengahan. Sundanya Sunda Banten tapi berbau-bau Sunda Bogor. Kasar gimana gitu ya. Ayo kita pakai bahasa Cimpaun Api ya. Jadi poe ieu urang keur ngabaturan anak bungsu ieu ngisi PR caritanya. Dina isuk ieu jam sabaraha ieu, jam 8 nih. Ari batur mah sibuk digawe, bilang abdi kali itu ya, si Adi mah karena kieu ya ngasuh anak bari ngisi PR. Adanya PR ini PR apa dek? PR naon dia? PR naon? PR ngaji apa PR sekolah ya? PR ngaji. Jadi anak abdi teh, anak saya teh, anak udang ya, geus umur 5 tahun lebih, baru 6 tahun. Jadi rencananya memang anak-anak saya itu rata-rata semua dari yang pertama sampai 2 yang sekarang yang ketiga. Jadi mereka itu masuk sekolah, manehna teh asup sekolah teh namun geus bisa maca, geus bisa nulis. Anak abi mah kitu KBG. Jadi ayeuna teh anak abi teh ari nulis Arab mah alhamdulillah tuh. Can sakolahnya di can sakolah ieu pos kieu tah tulisna tah. Tuh. Ini Arabna pos kieu anak abi teh tah, pos kieu tah tuh. Ieu sakieu can sakolah encan. Tah. Can sakolahnya ya ede tah. Tah ieu buku PR na tuh nulis tuh bismillah tuh. Nyalira ieu teh lain dituliskeun ieu nyalira tah, ieu bismillah tah nya. Ieu wassalamu tuh. Seueur tah tuh ieu awal pertama na tah PR na tah. Ieu ieu tuh. Alhamdulillah nya. Jadi tah dasar pos kieu dasar tah nulis PR teh tah. Alhamdulillah maca geus bisa teh. Insyaallah akhir bulan ieu si Kholis teh rek pindah juz amma gitu nya. Ayeuna teh geus Iqra rek pindah ka juz amma. Nah, ayeuna teh lupa teh keur nulis ieu tah. Tah ieu tah namanya apa deh ini namanya deh. Tah ieu tah keur belajar nulis ABC. Karak nepi ka E, encan disambung-sambung encan ieu mah encan. Karak mengenal huruf hiji-hiji tah A B C D E nya D nya. Nah, mungkin lamun tos ieu lamun geus apa sadayana tah hurufna hiji per hijina karak dihiji-hijikeun, gabung-gabungkeun. Jadi cara yang supaya budak bisa maca teh pertama hurufna 3 heula, tilu terusnya geus apal kabeh tilu tambahan deui kurang 4 nya. Geus 4 karak 5 terus tepi ka huruf sambung. Jadi kata-kata sambung. Nah, jadi sejarah dari baik deui karena sejarah bahasa Sunda Cimpaunnya.
anu dasaranana. Jadi Cimpaeun ieu hiji kampung anu kapungkur mah nu ti heula mah masih keneh Kabupaten Bogor. Ayeuna tos mandiri Kecamatan Cimanggis ya. Ayeuna tos mandiri sekitar 11-12 tahun yang lalu masih Bogor, sekarang udah masuk udah Depok, udah profesi sendiri. Bukan profesi tapi udah bikin kota sendiri namanya Kota Depok. Sekarang kecamatannya ganti Kecamatan Tapos, dulu Kecamatan Tapos. Kelurahan masih Cimpaeun deh ya, Cimpaeun ya. Bahasana masih kene kieu ngan beuki ka dieu bahasane budak teh diajarkeun teh Indonesia bae nya. Jadi bahasa daerahna geus arapaleun budak ayeuna mah. Penyerahun ngan di dieu mah nya di majlis abdi mah di majlis make bahasana masih bahasa Sunda ya, karukunan Sunda, ejahan Sunda Betawi ya. Sunda Betawi teh anu kitu tah alif wa fathah, alif wa kasroi, alif wa domau kitu tah modelna tah. Nah, deui karena sejarah bahasa Sunda. Nah, Cimpaeun. Jadi Cimpaeun ieu awal mula berdirinya kampung Cimpaeun ieu teh jadi kapungkur tah ti uyut-buyut bau mulai helaan. Jadi penghuni awal kampung Cimpaeun ieu nyata ti Banten. Orang Banten. Nah, Banten Pandeglang, lain Banten Rangkas, lain Banten Lebaknya. Karena lain Banten Pandeglang, Serang. Datang ka dieu teh meureun utusan ti kerajaan atau ti Kesultanan Hasanuddin Banten. Jadi gaduh putra namina Sultan Agung Tirta Esa, lamun salahnya ieu mah teh hilap hampura. Terus gaduh putra ngaranna Sultan Abdul Fattah. Terus cenah lamun teu salah ieu mah nya. Gaduh putra namanya ngaranna teh Baraksa. Baraksa gaduh putra cenah lamun teu salamet beraha eta. Cuman anu dikirim ke daerah dieu 3. Yang pertama dikirim ke Katapos, Maturan anu di Cimpaeun. Terus anu hiji deui rada gagah lah gitu, gagah kabisana. Nah, dikirimna ka ditu ka ngaranna daerah Cibinong lah. Daerah Barkos Sultanal didinya. Ngaranna teh naon dua arah bode. Karena bahasa manehna jeung bahasa di sarua ieu teh. Namun di daerah Tapos Leuwi Nanggung eta mah bahasana rada berbau-bau ka Cianjur sabab masih kene bercampuran dengan Cigundul bahasana. Jadi Sundana kasar tapi diayun. Ieu teh bahasana. Rek mana maneh tah kitu bahasana teh. Nah, Cimpaeun teu kieu tah kieu. Kos Banten lah pokona mah kasar. Jadi sia rek mana aing rek dahar gitu. Terus aing ka mana sia ngadog wae pagawean teh gitu. Kita pokona gitu teh bahasa kita. Ngan ke bahasana teh kan lamun Banten mah aing gitu dia nya. Lamun Cimpaeun teh aing sia. Tapi menyerupai lah karena memang bahasa aslinya bahasa Banten gitu. Nah, berubah zaman ayeuna teh 2002 hiji teh di tahun 2015 lah. Jadi orang tua tuh membiasakan anaknya dengan bahasa Indonesia gitu ya. Sehingga anak-anak zaman now jarang anu ngarti bahasa Sunda asli. Nah, abdi teh keur mempertahankan bahasa ieu. Mudah-mudahan nih orang Cimpaeun anu maca, anu ngadenge informasi YouTube ieu nya, mudah-mudahan sing bisa mempertahankan bahasa urang gitu. Bahwa dasarna Cimpaeun ieu boga bahasa sorangan. Bahasana aneh, Bogor lain, Banten lain, pokona Sundana, kampungna eta kampung hiji-hijina bahasana bahasa hiji-hijina gitu nya. Nah,
eta kudu dipertahankan eta bahasa budaya urang kudu bangga jadi orang Cimpaeun, urang kudu bangga boga bahasa Cimpaeun anu notabene bahasa ieu teh bahasa urang pribadi, lain boga batur lain kiriman ti batur. Urang bahasa nasional urang mah Indonesia eta bahasa nasional nya, tapi bahasa budaya urang mah nyata aslinya Sunda. Sunda bau nanti mah Sunda teh bahasa kasar Banten, tapi rada di Ayun rada Bogor eta kitunya. Nah Bogor oge sama berbau Sunda bau rada berbau ngan anu paling halus mah di urang di daerah dieu mah gitunya Cianjur lah gitunya. Cianjur Sobi rada halus rada sae lah gitu. Jadi kegiatan pagi ini ya di samping kita maturan nemenin lah si bungsu ngisi PR cenah abi aku pengen ngisi PR temenin ya ditemenin lalu baru sambil upload lah. Mudah-mudahan video ini jadi motivasi atau Cimpaeun untuk terus mempertahankan budaya kita ya. Jangan sok-sok ikut gaya-gayaan orang ya, gaya-gaya baru, bahasa-bahasa apa namanya ya, apalagi membiarkan anak-anak kita terus bermain melupakan akan kewajiban yaitu ibadah pada Allah Subhanahu wa taala, terutama ngaji ya. Karena memang kita mati itu tujuannya ya kita hidup itu tujuannya mati. Nah setelah mati kita mau ngapain gitu? Apa kita mau diam aja menerima siksa kubur gitu ya? Apa mau menerima kebahagiaan kubur gitu ya? Nah, itu sebelum kita mati, yuk kita didik anak-anak kita. Mudah-mudahan anak-anak kita menjadi wasilah untuk mendoakan kita di alam barzah. Nanti setelah kita mati kan mereka mendoakan kita, sehingga pada saat malaikat menghukum kita dengan hukuman yang sangat luar biasa ya ganasnya gitu kan, pada saat anak kita mendoakan insya Allah hukuman itu akan tertunda. Dan mudah-mudahan doa anak-anak soleh, doa anak-anak kita diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan tentunya kita juga kalau pengen punya anak yang soleh, kitanya juga harus soleh ya. Kalau kita pengen menjadi anak yang solehah, kitanya juga harus belajar untuk menjadi orang yang solehah ya. Kalau anak kita pengen jadi orang yang ngerti agama, kitanya harus belajar terus ya. Karena belajar itu bukan pada saat kecil, tapi waktunya belajar itu nggak ada waktu. Jadi selama kita hidup wajibnya mencari ilmu itu dari kita dilahirkan sampai kita mati atau dikubur ke yang lain ya. Itulah kewajiban menuntut ilmu. Dalam hadis Rasulullah SAW jelas ya, Rabbul ilmi fardhatun ala kulli muslimin wa muslimatin, wajibnya mencari ilmu seperti itu ya. Jadi sudah tidak ada ukuran, sudah tidak ada batasan. Jadi dengan ilmu teh bener-bener wajib non sebabna boga ilmu teh hiji nya jang memperbaiki sholat, jang memperbaiki baca Al-Quran, jang memperbaiki amal-amal lainnya nya yang kurang karena itu amanah gitu baik. Jadi intinya adalah dari ocehan si Asep iya, si Asep goreng tapi ganteng sih, semoga budak pantilu pemajikan para kijinya. Doakeun we nya sing hiji terus sing bagus. Doa mudah-mudahan anu nonton ieu berkah sehat, berkah umur, berkah rezeki, berkah ilmu nya, jeung manfaat ilmu, manfaat kehidupan. Anak-anak diharapkan ka budak urang, yuk urang contohan ku urang. Lamun budak hayang jadi pegawai aturan kudu gawe. Lamun urang hayang boga anak jadi ustad aturan kudu belajar kos ustad, minimal kos ustad lah gitu teh nya. Lamun urang mun anak hayang jadi tukang dakwah, urang kudu beuki ngomong lah. Kudu belajar dakwah jangan sajang anak urang, anak pamajikan. Kudu nemen-nemen teuing urang gitu.
namun anak orang yang jadi bos aku orang aku belajar jadi bos kumaha cara jadi bos. Nah lamun anak orang hayang jadi kos udang tukang HS, nah anak orang paraban ku urang HS diodokeun si HS terus aing rek gawe si HS budak terus HS-keun ke budak ketika kolot bakal jadi tukang HS terus. Nah lamun budak 3 leutik diajaran ku kolotna tukang ngaji maka eta budak nepi ka kolot nepi ka maot oge bakal ngaji. Nah eta nu bakal jadi ganjaran ka urang, anu bakal jadi wasilah urang asup surga, anu bakal jadi wasilah urang menang ridho Allah Subhanahu wa taala. Naon sababna urang geus ngadidik anak urang ti leutik ti lahir nepi ka paeh jadi tukang ngaji. Nya gitu. Mung sakitu bae hampura. Nah, amanat tapi Asep ayo ngaji perbaiki baca Al-Quran, perbaiki sholat, perbanyak zikir kepada Allah Subhanahu wa taala, bahkan istighfarnya, banyakin sholawat, insya Allah hidup kita akan semakin berkah dan maut kita maut husnul khotimah. Terima kasih kepada semuanya. Mohon maaf ini hanya penerangan bahasa, jadi banyak informasi lah gitu ya. Jadi mohon maaf kepada warga Indonesia khususnya warga dunia yang menyaksikan video Asep ini. Asep maaf, ampura. Asep mohon maaf kalau mau Asep banyak kesalahan atau banyak kehilafannya. Terima kasih. Mohon maaf. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peace deh. Oke.